Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang disarang sininnya baraya kumaha dararamang sinin cenah tos lami tarang ngacapluk. Dongkap nara rencangan baraya keukeuh ari bibir cerewet banyak tos watak. Kalakah beki parah tutunjuk curug teh. Mah dunungan istri oge malah macet. Teh na kitu nakeun bae lah. Sanesnya baraya ya, paribasa cek bahasa Sunda. Da seueur nya bahasa Sunda teh Gusti kaya ku bahasa, beunghar ku bahasa. Ku naon teh kitu ku istilah-istilahna. Saperti kieu didoakeun ku abdi sing lancar dugi ka bale nyungcung. Ari bale baraya biasana anu tina kayu geuningnya aya tina awi ning bale-bale. Sok dianggo reureuh dianggo ngarobrol nya sapertos tepas. Ayeuna bale nyungcung. Eta kabayang nyungcungna kumaha nyalikeun. Nya lamun diistilahkeun kitu nama Pak tantos urang teh himeng gitu. Tapi ku istilah sebutan ti nanti ti luluhur ti sesepuh. Dugi ka bale nyungcung. Nya eta dugi ka saur istilah bahasa milenium nama harihana. Anu mana mugia lancar cenanya dipaparinan kelancaran, keberkahan sareng kasalamatan. Sareng digampilkeun milik sareng rezekina. Amin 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 ya rabbal alamin. Tah sapertos kieu nya baraya. Ulah sok diuk na lawang panto bisi nongtot jodoh. Da emang bener eta teh baraya. Pan ai barudak zaman ayeuna manemalana ge naon? Alah ngahalangan nu liwat nepugum nuhun. Nu liwat teh antara rok jodoh milik jeung rezeki. Sok ayeuna emutan lah ku baraya. Cekolotong cicing na lawang panto bisi nongtot jodoh pan ditaremalan ku barudak zaman ayeuna mah. Alah nu puguh mah ngahalangan nu ngaliwat da nya. Pan anu liwat aya rezeki, aya bagja, aya pati sok. Pan jodoh pati bagja cilaka rahasia Allah laras teu baraya. Tah jadi kitu nya. Model ayeuna kieu sing asak-asak mejo bisi tutung tamagana. Sing asak-asak nempo bisi kaduhung kena. Ulah ningali kupedah masalah uing cinta abdi bogoh nepi ka teu ningalikeun jang kaharipeunana kumaha. Ayeuna cenah keun bae da moal mandang duniana, nu penting mah daek usahana alus, tapi usaha kudu dibarengan jeung usoli. Ayeuna jago kana usaha ai kana salat tara, aduh bahaya nu kitu mah baraya. Tah jadi kadenya urang kudu bagja jadi urang Sunda da geuninganan seueurnya titiren bahasa naon kitu istilahna siloka anu tangtos ku barudak zaman ayeuna mah moal kahartoseun paling ge ku budak baheula kolot ayeuna sapertos sinin nya anu tetep masih buricak burinong nya baraya. Tah kitu janten urang kudu ngamumule bahasa urang nyalira Sunda teh sapertos sinin ayeuna sok ngacapruk nin cenah nganggo bahasa Indonesia atuh ngacapruk na pan sinin mah urang Sunda. Mudah-mudahan seueur nu ngalartos nya sanaon bahasa Indonesia ge da ayeuna mah aya translate naon artosna teh geuninganan anu ngahartoskeunana kitu tina bahasa Sunda. Entong-tong broning bahasa Sunda baraya ditranslatekeun ayeuna mah sok upami rapat-rapat di luar negara sabaraha perkumpulan negara ning sapertos di dieu mah perkumpulan 20 negara majmuah isrin cenanya 20 negara ninganan ngabahas masalah ekonomi dugikeun ka ayeuna ning ekonomi luar negeri sapertos Timur Tengah mah langkung parah baraya. Langkung-langkung di Indonesia bebeulieun oge. Tapi da alhamdulillah dunia nanya da negara minyak. Da salaresna mah negara urang ge beunghar atungan beunghar ku malingna. Tina kitu nada aleukeun nanya baraya sing tariasa we. Tah jadi kitu nya baraya. Seueur siloka, seueur istilah kanggo urang-urang Sunda. Ayeuna sapertos kieu nya cenah naon kitu ulah sok nemalan ka kolot cenah kege bakal karasa lamun urang geus boga budak lalaras eta teh. Ayeuna urang ka pagawean ka kolot nemal, pagawean ka kolot tarang ngadangu boga we urang salaki boga budak bakal pasti kalanapan naon ka keheul ka kesel nu jadi kolot pasti kaalaman ku urang sadayana. Makana tina etana urang hati-hati, urang kedah starapti mayunan dina kahirupan komo ku zaman ayeuna mah getol usaha kudu bari jeung getol usolina. Tah kitunya baraya sinin teh namanya teh beberes.
ruang tamu ayeuna mah dibarisi anu ngalimtan da senin teu naik ka luhur tapi keukeuh baraya Gusti gaduh rencang 5 bulan eueuh wih deui ka dieu dongkap deui da keukeuh cara ti heula kamar mandi kotor jorokna minta ampun lamun lebet ka WC tara ditutup rek kitu rek kieu soak Maria diwati sabar merenya senin darek ngomong heuda kumahanya da geus kolot kudu diomong tah kitu nya baraya urang saling doakeun urang kedah naon kitu kedah ngajaga tata titik dina bahasa komo bahasa Sunda mah seueur bahasa lemes bahasa kasar bahasa halus seueur baraya kantun urang bade nganggo anu mana hatur nuhun kana perhatosanna Capruk Sunda Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulah hirapnya baraya Capruk Sunda Alamin dina YouTube di subrek di like sareng di komen. Hatur nuhun. Wassalamualaikum pemios.